Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Ayeuna bahasan parantos dugika wa anna syukral mun'im. Wa anna syukral mun'imi jeung saestuna syukurna ka zat anu maparina nikmat eta wajibun wajib bi syar'i manggo syara. Wa annahu jeung saestuna kalakuan eta la hukman ta hukum qabla sama syara. Wa indana jeung numutkeun urang Ahlus Sunnah wal Jamaah anna syukral mun'im saestuna syukurna urang ka Allah anu apa nikmat disebut nikmat-nikmat enan wa huwa sarful abdi nyaeta nginsirafkeun atawa makena si hamba jami'a ma an'amallahu bihi kana sakabeh perkara anu parantos di pasian nikmat Allah bihi kana perkara alaihi kasih jalma kasih abdu minasami mangrupa tina pangdangu wa ghairihi jeung tina liyana pangdangu diinsirafkeun atau diolahkeun ilama khuliqalahu kana tujuan penciptaanana ilama kana perkara khuliqa diciptakeun lahu si abdu lahu pikeun jadi diciptakeun kana tujuan penciptaannya fitrahnya ta ibadah teh fitrah keimanan ya. Jadi gunana si lamun urang makekeun si pangdeng ieu dipake kana ibadah nyata teh syukur teh pas insirafna atawa diolahna. Syukur kamun imteh eta wajibun wajib bi syar'i cek syariat labil akli henteu cek akal lain cek akal. Nah mafhumna faman lam yablughu da'watan nabi sallallahu alaihi wasallam sing sajalma anu can nepi ka eta si jalma teh naon can nepi teh dakwatu nabiyyin dakwatu nabi eta la ya'thimu eta henteu doraka bitarki isi jalma bitarki kalawan ninggalkan syukur khilafan lil mu'tazilati harna sulaya kana pendapat mu'tazilah. Jadi alhasil wajibna urang syukur ka Allah anu parantos nikmat teh nungguan kana perintah syara heula bel ti syara heula lain cek akal gitu nya lain cek akal. Jadi satungtung can datang dakwah nabi mah atau qoblal bi'tsah eta mah henteu durhaka sabab ninggalkeun syukur gitu nya. Ieu mah sebagai konsekuensi tina pendapat sata acana. Jadi fala yudraku hukmun illa minallah. Jadi syar'inya yang di luhur ieu mah sarojeng eta tidinya. Kieu konsekuensina ke ka dieu kitu. Kumaha mu qoblal bi'tsah kitu pertanyaanna. Wa indana jeung numutkeun urang sadaya jeung menurut urang sadayana Ahlus Sunnah wal Jamaah anahu saestuna kalakuan eta la hukman ta hukum maujud ta hukum ieu teh ta'alluq kana pagawean. Jadi hukum mah nyantelna kana padawelan kitu nya sanes kana benda eta teh ta'alluqna tanjizian jadi istilah teh tanjizi. Jadi tanjizi teh ebreh jadi ngebrehkeun atau jadi eksis nah gitu jelegkeun gitu ngajelegkeun qablahu sama syara. Jadi henteu aya hukum maujud henteu aya sama datangna syara. Maksud syara dieu teh naon ai bi sati ahadim minar rusul tegasna bi isah diutusna hiji jalma tina rasul lintifai lazimhi karena nafi lazimna lazimna hina idzin nalika naon qablahu nalika qablal bi'tsah lazimna naon ya lazimna eta minta rotubi sawab wal iqab tina hasilna pahala jeung siksa. Jadi pahala jeung siksa teh kan bagian tina konsekuensi aya nabi bi'tsah lamun teu bisa mah teu aya tarotubu sawab wal iqab. Dalil naon bi qaulih ta'ala kalayan firman Allah ta'ala dawuhan Allah ta'ala wa ma kunna jeung henteu kuna ka urang kami saur Allah eta mu'adzibina eta anu nyiksa hatta nab'atha rasula sehingga ngutus rasul ay wala muthibina tegasna moal mere pahala kami anu agung. Fagdana maka ngarap cukup Allah an zikri sawab tadi dia mah Allah henteu nyebutkeun wala muthibina ieu mah kana syarahna nya. Maksudna naon sababna bi zikri muqabili lantaran Allah ngalap cukup
maksudna henteu make nutur wala musibina faktana an dzikri thawab bi dzikri muqarribihi, ngalap cukup hanya mencukupkan dengan menyebut mu'adzibina al-azhar yang zahirnya. Mana zahir henteu ditakwil ka Mu'tazilah, lan Mu'tazilah mah ditakwil. Jadi insirafna tegasna jalurnya lafadznya masuk kepada zahirnya. Fi tahqiqi makna taklif, dina nganyatakeun makna taklif. Jadi cukup. Itu pikir menunjukkan bahwa itu taklif ku kata-kata wa ma kunna mu'adzibina. Wal qaulu jeung arapun ucapan bi anna rasulullah fil ayah. Qaul Mu'tazilah maksudna dia. Mu'tazilah berpendapat bahwa eta teh ar-rasul itu teh eta al-aqlu akal. Bi anna rasulullah fil ayati, saya rasul fil ayati, ayat eta teh al-aqlu teh akal. Wa takhsisul adabi jeung nantukeun siksa fi hadina ayat bidunyawi kalawan perkara duniawi. Nah, dicek Mu'tazilah mah akal mah lajuna atawa ditakwilna kana eta rasul mah ditakwilna kana naon, rasul mah ditakwilna kana akal, sementara ari azab mah ditakwilna asupna kana azab duniawi sanes duniawi akhari. Padahal ini itu termasuk min siyaqil umum gitu ya. Kita makana mu'adzibina eta teh khilaful zahir nyulayan kana makna zahirna gitu nya. Jelas sama gitu nya. Balil amru mauqufun ila wurudihi, balil amru balik tahari urusan lain balik tah tapi bahkan intiqaliyatun la ibtila, jadi balna sebut intiqal, jadi bahkan untuk menegaskan la ibtal lain balik tah pal ibtal enggak batal. Bahkan alil amru alai amar teh aisya'nu ari urusan teh fi wujubil hukmi dina wajibkeun hukum anu nyangkut kana bagian mu'akalab teh eta mauqufun didagokeun ila wurudihi kana datangna syarat. Ayu syar'i tegasna datangna syarat. Jadi tetep sagala rupa perkara anu ngadorong ataupun menetapkan kena wujudna hukum itu ditentukan oleh syarat. Jadi fala mukhalifata, maka tidak berlawanan, untuk berlawanan baina man abbaro minna, dari antara ulama-ulama anu mereungkapkan minat tiga golongan orang fil af'ali qoblal bi'sah ku naon nyangkut pagawean saya bisa bil waqfi kalawan tawakuf. Di tawakuf untuk komentar soal eta mah eta teh teu beda sebelum hakikat nama jeung waman nafa minna al hukma fiha, jeung ulama-ulama anu nganafikeun ayana hukum fiha dina af'al qoblal bi'sah maksudna. Nah titiknya amma indal mu'tazilati fal hukmu muta'alliqun bihi, amma indal mu'tazilati anapun mungguhing mu'tazilah fal hukmu maka ari hukum eta muta'alliqun nyangkut bihi kalawan si af'al ta'alluqan tanjizian kalawan ta'alluq tanjizi. Qoblal bisa ari urang mah la hukma ari mah ta'alluq tanjizina ieu ai urang mah non teh ba'dal bisa tak jujur ta'alluq tanjizina teh ngebrehkeun teh apa ieu mah pak qoblal bisa kitunya. Fa innahum lantan sesuna mu'tazilah ya fal hukmu muta'alliqun ay hukum teh muta'alliqun muta'allaq bihi kalawan mukallaf ta'alluqan tanjizian kalawan ta'alluq tanjizi. Hukum nyangkut kana mukallaf teh kagak bagian mukallaf maksudnya. Tadi qoblal bisa fa innahum kana satu mu'tazilah eta ja'alu ngajadikeun mu'tazilah al-aqla akal hakiman hakim. Jadi mu'tazilah mah geus menetapkan bahwa hakim adalah akal. Din yang kutan fil af'al qoblal bi'sah khusus dina padamlan sampai bi'satur rasul gitu ya. Fama jeung ari perkara qadu ngahukuman akal bihi kalan mak fi syai'in dina hiji perkara ya min hatina af'al tina af'al mukallaf. Jadi sesuatu yang divonis hukum oleh mukallaf berkaitan dengan af'al mukallaf eta darurian daruri anu bahasa daruri gitu.
fama ari perkara qadu ngahukuman akal bihi kalawan ma fi syai'in dina hiji perkara min hatina af'alul mukallaf. Jadi di af'al mukallaf teh dihukuman ku akal eta tu dororiyun anu bangsa dorori. Kata nafusi seperti bernafas fil hawa'i di udara. Eta teh nafas menghirup udara oksigen, eta teh bahasa dorori af'al. Awih yari li khususihi atau bangsa opsi anu sifatna opsional. Li khususihi dikarenakan kekhususna ieu si af'al. Bian adroka surahna kalon manggih, ieu maksud ikhtiyar li sisi teh ieu penjelasanna. Bian adroka fihi maslahatun aw mafsadatun. Jadi manggihan ieu akal fihi dina si eta ikhtiyar li khususihi maslahatun aya kamaslahatan. Dina si pagawean tadi aya kamaslahatan ternyata aw mafsadatun atau kamafsadatan. Aw intifaihima atau nir atau tanpa maslahat yang mafsadat. Ya. Fa amru qadhihi maka ari urusan netepkeun atau menghakimina si akal fihi dina eta si pagawean. Fihi dina si apa eta zahirun zahir. Nya maksudna afal anu sifatna ikhtiyari li husu si eta maksud dinya. Wa huwa anadurri wa huwa syai' dhahir eta anadurri bahwa saestuna daruri eta maktun dipastikan bi ibadatihi di mubahna si daruri. Jadi sakur-sakur alhasilnya. Jadi pagawean mukallaf kebebasah teh eta kabagi dua bagian. Hiji anu daruri, dua anu ikhtiyari li khususi. Perkara anu daruri mah eta mah maktuun bi ibatihi tah anapun anu ikhtiyar li khususi mah eta yen qasimu kabagi kana dua ila aqsamil khamsah kana bagian 5. Al haramu hiji haram wa ghairihi wa ghairuhu jeung lian haram. Ya bagi 5 teh nomor hiji haram. Terus sana selain haram ya eta naon li annahu saestuna kalakuan ini istamala ngawengku non fa'luhu migawena ieu si perkara nya si syai' alam mafsadat ini kana mafsadat. Jadi lamun hiji perkara ngawengku kana suatu mafsadat pagamean. Jadi urang migawe hiji perkara misalkan eta teh di jerona ngawengku kana mafsadat, di dalam itu ada mafsadat. Paharamun maka ari si fi'lu eta haramun haram. Kadulme seperti zulum. Kita berbuat zalim, berbuat semena-mena terhadap orang lain. Maka ini di dalamnya akal juga menjustifikasi bahwa itu tidak boleh. Bahwa akan ada kemafsadatan yang terjadi sebagai hasil daripada pekerjaan tersebut, maka itu haram hukumnya menurut aklan la syar'an gitu. Awistamala ala tarkihi ala mafsadat au tarkihi atau ninggalkeun si fi'lu. Jadi yang pertama pekerjaan itu menyangkut pekerjaan, menyangkut autarkuhu atau meninggalkan pekerjaan tersebut. Pawajibun maka wajib. Jadi suatu pekerjaan mengandung mafsadat. Nah, kalau yang tadi dikerjakan, kalau ini ditinggalkan, tidak ditinggalkan. Oh, kalau yang mengandung mafsadat maka ditinggalkannya pawajibun maka ari si tarku eta wajib ngaranna jadi ninggalkeun mafsadat gitu maksudnya. Kad adil seperti adil. Ya, adil kan meninggalkan kemafsadatan. Jadi adil itu meninggalkan kemafsadatan. Wa illa fa inistamala surahna wa illa dan jika tidak tarku. Nah, gitu maksudnya ilahnya di ilah tarku. Wa illa jeung lamun tah teu tarku inistamala ala mafsadatin di sini. Wa illa jeung lamun henteu ngawengku kana ala mafsadatin fa inistamala jadi mafhum deui loba nya dipake pa. Fa inistamala maka lamun ngawengku ieu si fi'lu ala maslahatin da tadi ka mafsadat berarti lamun teu mafsadat berarti lawanna ngawengku kana maslahat. Falahu fi'luhu ala maslahatin. Fi'luhu lamun ngawengku kana
kamaslahatan naon migawena si si pakawean ieu teh pamandubun maka ari perkara teh mandubun mandub arana. Jadi mandub mah ngerjakan sesuatu perkara bin nisbahna aya mah kemaslahatan kal ihsani seperti ihsan berbuat baik au tarkihi atau ninggalna si masoleh kemaslahatan untuk digawean imah eta pamakruh ngaranna pak pemakruh maka utai fi'lu eta makruh ngaranna. Jadi dua mafhum, jadi inistamala maslahatin wa ilam yastamil ala mafsadatin. Nu kadua surana wa ilam yastamil lamun teu ngawengku ala mafsadatin ka mafsadatan wala maslahatin teu ka maslahatan. Ieu mah ini pekerjaannya itu tidak mengandung kemaslahatan maupun kemafsadatan. Oh, fa mubahun maka ari pagawean eta mubah ngaranna gitu. Jadi surahnya itu ada 5. Hiji haram. Jadi haram makruh mubah jeung haram wajib gitu nya. Haram, wajib, mandub, makruh jeung mubah eta geus aya qoblal bi'tsah gitu. Kumaha lamun akal mentok teu mampu pikeun menghukumi suatu pekerjaan ya. Fa ilam yaqdil aqla fi syai'in minha lamun mah henteu bisa yakti ngahukuman sa akal fi syai'in dina suatu perkara minha tina af'al li khususi karena kehususian ada karakteristik lain dari pekerjaan tersebut berada di sesuatu perkara itu dikhususi karena khususiat karena khususan syai' itu bi alam yadri bi alami yudrak surahna henteu kapanggih fihi dina eta dina akal fihi dina eta syai'an tidak menemukan sesuatu apa tuh akal dalam hal itu mimma maro dari pekerjaan perkara maro nu sakaliwat isima ka aklil faqihah seperti makan buah ya, makan buah kan nggak tahu nih maslahat atau mafsadatnya gimana akal gitu ya. Oh fakhtalafa maka ikhtilaf ieu Mu'tazilah fi qadaihi dina ngahukumanana ieu si fi'lu bi ngahukumana akal fihi dina aklul faqih atau dina lam yudrik fihi syai'an adroka yudriku lam yudrik fihi ya yudrik ya fi qadaihi fihi li umumi dalilihi karena umum argumen na ieu si syai' eta teh ihtilafna mereka tilu bagian alasati atau jadi ngadahar buah ge gitu lantaran akal misalkan cara menemukan hikmah atau menemukan sesuatu di dalamnya maka ieu teh aya ikhtilaf lagi. Hiji annahu mahd ahaduha ari salah sahijina ieu si aqwal annahu sastuna ieu si kalakuan mahdhurun annahu sastuna ieu si kada annahu si syai' nya mungkin syai'nya ieu perkara teh mahdhurun dilarang li anal fi'la tasarruf li anal fi'la kana fi'lu eta tasarrufa nasarruf isi fi'lu fi milkillahi gitu. Karena ieu si naon namanya teh ieu si syai' kira pula li anal fi'la karena ari pagawean li anal fi'la sebagian eta sarrafa yusarrif eta tusarrifu fi milkillah nasarrufun atau make dina milik Allah bi ghairi idnihi tanpa izin Allah itu izin Allah untuk izin main caplok dahar teu pugu-pugu itu sesuatu ngagawe perkara anu can jelas akal manggihanana rasionalitas can manggih eta man lagawean we panahan can manggih mainna hebatnya berarti dipertimbangkan heula atuh nya lamun gitu mah. Jadi Mu'tazilah itu sangat mempertimbangkan apa yang akan dilakukannya. Karena apa? Karena tadi teh mawqufun ala wurudihi dan akal ya. Karena pertimbangan akal. Li anal fi'la tusarrifu fi milkillah karena setiap pekerjaan tersebut tusarrifu eta ngin sirapkeun make fi milkillah dina milik Allah ta'ala bi ghairi idnihi tanpa izin Allah. Izin alam karena saestuna alam eta kulluhu sakabehna alam eta milku
milkun milik lahu ka Allah taala. Wa tsaniya pendapat kedua, untuk itu li'annahu sunna syai' eta mubah. Li'anna Allah taala khalaqal abda wa ma yantafi'u bihi wa lam yubah lahu kana khalquhu ma abasan. Nomor kedua eta cok kedua untuk itu untuk makhluk untuk dilarang. Lantaran Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun al abda ka hamba wa ma jeung perkara-perkara yang tafi'un kalam manfaat ya si hamba bihi kalam perkara. Jadi Allah mah nyiptakeun sesuatu eta teh kemanfaatan balik ke hamba. Jadi falaulam yabih maka lamun teu ngawenangkeun Allah lahu kasih hamba pikeun melakukan kana khalquhu maka nyiptakeun Allah huma kana si abdu jeung kana perkara anu bermata pikeun abdu. Jadi mayan tapi bihi abasan eta sia-sia heureuy aya khalihan anil hikmah teu aya hikmah na lamun kitu. Wa salisuha jeung pendapat nomor katilun al waqfu tawaquf. Jadi cicing imah untuk berkomentar naon anu huma tina abdu jeung tina mahdzur jeung dilarang henteu nyebutkeun dilarang henteu mahdzur henteu nyebutkeun mubah ai layari tegasna henteu manggihan isi akal anahu bahwa saestuna si syai' eta mahdzurun dilarang haram au mubahun atau mubah ma'ana sartana eta syai' la yakhlu an wahidin huma. Sementara itu jadi kondisi si syai' itu la yakhlu henteu kosong an wahidin minhuma kondisina teh henteu suwung atau tidak pernah berhenti gitu minhuma daripada mahduran mubah. Jadi berputar ya bisa jadi ini syai' teh mengandung kemungkinan mubah bisa mengandung kemungkinan mahdur. Ta imma mamnuun inhu ana kala mamnuun dilarang minhu tina si syai' pemahduran maka mahdur arana gitu ya. Aula atawa henteu mamnu pamubahun maka ari si syai' eta mubahun mubah ngaranna. Wa dzalika jeung eta wa dzalika jeung ari itu naon wa dzalika jeung ari itu si wasali wa dzalika jeung ari itu tawakuf ya tawakuf ya eta li ta'arudi dalilihima karena ta'arud berlawanan dalilna ieu si mubah jeung si mahdzur. Lantaran kan berlawanan antara mubah jeung mahdzur, petunjukna argumennya juga berlawanan. Nah, titik waqad alima jeung teman-teman waqad ulima jeung teman-teman istikanya hukum non butlanu salasati batalna tiga aliran pendapat ieu mimma marro cok urang menggeus ripuh gitu ya ripuh dia memperdebatkan hal ieu. Padahal tadi teh wa ma kunna mu'adzibin hatta nab'atsa rasulah bahwa tilu pendapat tadi teh bahwa mahdzur tawakuf atau sareng mubah eta teh batal mimma marot tina keterangan marot nugus kaliwati sima min qauli ta'ala tindahun Allah taala wa ma kunna wa ma jeung henteu kunna ari kami saur Allah mu'adzibina eta nu nyiksa jeung kami jeung henteu mere pahala hatta nab'atsa sehingga kami ngutus rasulan kana rasul.